Mang rebu-rebu pegawai ngajorak Pengadilan Tata Usaha Negara PT UN Bandung poe salah saberang 28 Juli 2020. Eta nu arunjuk rasa teh nembrakeun sababaraha aspirasi diantarana nolak gugatan dibolaykeunana SK UMK tahun 2020 anu diajukeun ku Apindo Jawa Barat. Mangrebu-rebu pegawai ti 12 Serikat Buruh Sa-Jawa Barat ngajorag Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN Jawa Barat poe salasa beurang 28 Juli 2020. Eta nu arunjuk rasa teh nembrakeun sababaraha aspirasina. Eta aspirasi teh diantarana nolak dibolaykeunana SK UMK tahun 2020 anu diajukeun ku Apindo Jawa Barat, cabut huruf D diktum K7 SK UMK tahun 2020, tolak Omnibus Law RUU Cipta Kerja, pedalkeun SKUM-SK Kabupaten Turkota tahun 2020, serta tolak Undang-Undang Tabungan Perumahan Rakyat atau TAPRA. Hasilnya pun tidak ada satu huruf pun yang berubah, kawan-kawan. Ngeri tidak? Ngeri tidak? Lawan? Lawan? Lawan, kawan-kawan. Tabungan Perumahan Rakyat kita tolak juga, karena ini jelas-jelas merugikan kita semua, kawan-kawan. Beban kita sudah banyak, upah kita naiknya cuma 5%, tapi pengeluarannya habis. Ceketan warunjuk rasa mah gugatan Apindo nembongkeun rezim upah murah. Samalah huruf D diktum K7 SKUMK tahun 2020, mere lolongkrang keur pihak pangusaha lebah mayar gaji pagawe dihandapeun UMK. Sajroning kitu, RUU Omnibus Law dierong bakal ngabalukarkeun jumlah pagawe ti nagara deungeun beuki rea dilemah cai sarta ngalantarankeun kaum pagawe jadi outsourcing saumur hirup. Budi Hartati, Bandung TV.